kaki wari ges ayakana Satauna warga Kampung Cisepan Desa Sukamana Kecamatan Jugenangkabupaten Canjur Allaporran tarekah mendat irigasi secara swadaya make Pakakaapuratina jero seta ia warga ges bulak-balik ayakana 5 TVK 10 Balikan piken ngoomean eta bendndungan lantaran remen Benndungan teh Jebol Ballukar China limpas Ditik itu dinapai minggu nanya Kaliwat eta bendndungungan teh bedah Dei Kata Rajang di Limpasan Cai Walungan Ballukar Hujan Gede. Tepi kaki wari eta Bendungan tema Siian secara manual Tursa anak keluarga, bariidinakaya ngamallir anak Walungan teh saat tepika ngagejet Nur Laklau. C warga eta Walungan Cise pantai ngamalir Kaopat Des desa Nyeta Sukamanah, Babakan Karet, Liimbangan Sari Jenga Mekarsari, Turta 2 Kecamatan Yeta Kecamatan Cianjur Jengcu Genang. Kosa sih salah seorang warga miharap sangkan eta irigasi teh sagancang bisa diwangun. Airnya gede kemarin tanggus itu airnya gede ambles semua semua sebelah kiri itu sebelah kiri kemudian kemarin langsung ada apa masyarakatnya gotong royong minta bantuannya di ketua RT RW langsung datang ke sini mengimbau bendungan ini langsung secara jelasnya bahwa itu masyarakat jadi akhirnya kerja bakti ya. Di antik itu Kepala Desa Sukamana mengharap pemerintah Provinsi Turta Pusat bisa segancang dan ngomean di eta irigasi lantaran rea warga Nugumantung karena ngamalirna cai di eta walungan pikeun tatanen di eta kecamatan anu dua. “ Sejejroning Ki itu sararilar bendungan tacandi wangun warga hari Deng Udunan Sahinasna sahhinasna pikan mendet dei eta irigasi sangangkan anak walungana tengorak. Her Setiawan Bandung TV.